Kalamun teu meunang duit emak kumaha meureun? Dagang gorengan. Di mana emak? Mak, ih, ieu masalah di wae. Ieu dagang teh ulah dagang kagorengan. Ulah dagang kagoreng. Ka Dagang gorengan, dagang, dagang gorengan. Dak, oh dagang gorengan, lain Di kagorengan. mana? Ngider di imah. Ayeuna ngider ulah dagang gorengan ngider di imah kumaha payuna? Ah di dieu lembur dieu, Pak. Asa nu meulina saha? Teuing atuh, ngider nguriling di imah. Dagang gorengan ngider di imah kumaha meulina? Heeh. Kade abis si eta mah supaya si Kumaha meulina? Ngeliling. Oh, mah dagang keneh. Ayeuna masih. Masih. Hebat. Oh, oh, naon wae. Karoket. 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 Apa sih mata Aduh, ngadu? aing mah ongko lempang tapi karoket kumaha sih? Karoket lain. Ah, di aing mah. Ya, aing mah. Nanya nu bener, nanya nu bener sia teh. Lain Bener. karoket. Heeh. Lain karoket. Heeh. Bismillahirrahmanirrahim. Dagang apa, Mak? Karoket. Roket. Karoket. Karoket itu apa sih? Lain. Ayeuna teh rata-rata kan masalah. Nya. Ya dengekeun, dengekeun ye. Heeh. Ye, perang modern teh marake roket. Perang modern.